anu lalajok teh ieu teh paruda. Kakau bingung karena teh make ini. Ini naon itu ribut wae sanes Kang Jajak. Iya cenah. lain tapi jangkungan lain jangkungan atau nepi nepi nama asik nepi untuk kalau sholat lain naon anjing bintir ribut Teka sebut. Kasebut. Abang tadi teh kieu. Luka hiji. Nah, gitunya. Luka dua. Luka tilu. Dikacrekan. Kudu nama kitu tadi teh. Oh, jadi hayang gitu. Ini penasaran hayang disebut siap sok laguna kurang gantinya ganti laguna hayang disebut mah tukang kolotok mana tukang kolotok nangtung atau bungsu sini kudu dipilih Mang Mumu gaya Mang Ayu ganteng Kang Hendra kasep Mang Enceng hebat si bungsu ambuh moy mana lu kudu dipilih Mang Mumu gaya Mang Hendra ganteng Uyu hebat, Enceng kasep, si bungsu hebat, mana lu kudu dipilih dua bingung satadina kabehna jadi kantina lamun putus kumanehna salira jadi kantina wonten kasebut deui mana nunggu disebut si bungsu kancil Mang Enceng hidung Hendra leutik kancil Mang Enceng hidung Hendra leutik Mang Uyu hebat Mang Mumu aduh mana dua bingung satak ogok jeung manehna lamun putus jeung manehna nu hiji jadi kantina Mang Mumu ganteng Kang Hendra kasep Mang Uyu gaya Mang Enceng ganteng si bungsu hebat mana kudu bingung satadina hayang kasebut kantina kudu ngaran nu kasebut anu pangtungtungna si bungsu Kang Enceng gaya Kang Hendra kasep Mang Uyu ganteng Amumu jago karunya di sini karunya ayam di tengah siap ame kasebut ayam di tengah jadi tenanawan lah Nah itu sukan di tengah maka sebut kasebut ya mikna jadi di dia teh kasebutnya so tak mengeceng mikna mengeceng luka hiji urang sebut hiji diantarana pagawean
tung cek. Jung balik mah. Jung balik mah. Jung, bunuh ah, bunuh ah, bunuh ah, bunuh ah, bunuh. Aduh, elah, aduh, mesti bagus ah, bunuh pun nanti kalian bunuh. Dekat mana balik? Iya tuh pakai mikir tuh nggak makan ingin batu. Dek balik bener. Pade. Dek balik. Jung. Alah siap balik. Alah siap balik. Alah bunuh. Nyaludeng balik. Tadi sebutan wae. Nyaludeng balik sorangan. Udah kunci mobil di urang balik. Mual atau mual sama dia ini. Asik. Ya, ayah terakhir teka sebut ngaran kulontaran eueuh dina bukuna wayahna kajen cicing di tengah manehna mah teka sebut wae duk cek. Jung balik mah. Jung balik mah. Bunuh ah, bunuh ah, bunuh ah, bunuh ah, bunuh. Aduh, elah, aduh, mesti bagus ah, bunuh pun nanti kalian bunuh. Dekat mana balik? Iya tuh pakai mikir tuh nggak makan ingin batu. Dek balik bener. Pade. Dek balik. Jung. Alah siap balik. Alah siap balik. Alah bunuh. Nyaludeng balik. Tadi sebutan wae. Nyaludeng balik sorangan. Udah kunci mobil di urang balik. Mual atau mual sama dia ini. Asik. Ya, hayang disebut, hayang jadi grup. Oh iya. Hayang, aduh. Susah katu kadinya nyarios ya. Cuman di Lain seperti yang meni lebay. So, ya, cepengan dia, kecerekan atau cepengan. Nah, gitu. Tukang kelotok aharap lain cicing mah di tukang. Pan 2 poin dia udah dikurbankan. Ayah dagingan mau tuh. Ulah. Kalau toko maknus. Moal tuh mau sebut deh. Ya, lamun hayang disebut tapi aya syaratna. Asal ulah nyanyi we cenah aing mah. Iya, lamun jadi awewe besok jadi awewe jadi itu. Lain kana kumaha jadi awewe. So, tadi nya ka dieu. So, so gitu. Assalamualaikum. Dadah. OMG, hello. Capek deh. Ay, lempeng awewe lain kitu mah awewe kieu. Sekali. Lain ya aja deh. Sok lipsing lima awewe itu akan nulis nama. Sok alhamdulillahirabbil alamin ya Allah Gusti Agung. Ini lari ibu seteh. Minggu lo, matak nom mau dicicingkan di dia nah. Bakat yang wayang disebut, gak ganti susi ya. Cangka dia. Gara-gara si Karbono. Ya, pasang bro. Ibu-ibu, bapak-bapak, para penonton sadayana, awewe mah ieu kudu aneprok. Tapi saya itu agaknya. Aduh. Oh tapi, sok atuh. Nangtung aja nangtung. Aku atuh kerudungna. Leutik aing nyanyian teh. Leutik oke payuran cingeus. Sok. Bekna cek heula tuh. Oh wah.
Mau si cek. Ayah. Sok. Nyanyinya. Lip sync. Oh, lip sync nyanyi. Alah, nyanyi naon laguna teh? Lain mic kieu mah. Baterai. Nah. Taharep. Lanjut. Oi, hareup teh, hareup teh. Sok tuh. Tahu jika nuli lilian cina. Ini jika nuli lilian. Masa tuh. Ancam, amyang, bala si kore. Sarua jalema lain. Kurang Sunda mah wong mah eta mah ya jalema ya lamun orang Sunda mangka lamun ka Jawa naon monggo lamun di Sunda calak lamun di Jawa tewasa ieu mah nyebut bener-bener ki nyaun tewasa ieu mah nyebutna mangka lamun di Jawa naon monggo lamun calak ayo asambung tewasa ieu iya entong atau entong bisa jodoh teh lamun orang Jawa orang Sunda kuntul di ditu naon kon tatolos itu bisa lamun orang Sunda kuntul dadang ka Jawa jadi mangu tapi dah sarua maluk sawah sih teh tapi dah oning salah tapi bener aduh ya adia jawab kurang nyanyi itu istirahat pegawai calung sarua yo ke hayang istirahat sarua aduh ada katak rakatak jurik seteh lamun eta guru Purwakanti lamun oh iya jigana kudu pindah heula kana Sundanya pindah yen sabelah nang tapi nah ayeuna ya lamun orang Sunda mah kudu bisa ngacapi oh cing nggak bisa ngacapi tapi alatnya tong make alat kacapi biasa ku irung contohna petik tarikan kacapina tarik teuing bisa lahunan atuh ya lamun dalang Sunda beda di dalang Jawa lamun dalang Jawa mah sistem nanti lain pun naon nyokotnya dina laras nanti laras salendro cek kumaha salendro dina galendonya salendro oh salendro identik lamun orang Jawa mah kena huruf lamun orang Sunda mah identik kena huruf lamun di pasantren nana lamun ka Jawa jadi naon nono nah cinono teh lamun di dieu katak lamun ka Jawa naon oto bangkong sia teh ari kotak na maknya jadi hayang lagi ka Jawa jadi bangkong apa tadi tungtungna apa sarua tungtungna lamun di urang Sunda katak ka dituna naon oto bangkong beuring deui nah urang Sunda aja terus papai Bang Nono saling sih terus